atuh cetera kula paling ada harga ping-pingna doang atuh cenah engke bawa bekal bae bawa balik kiai ngarti amat lurah resep amat aing boga lurah kieu nya baka kage 7 ceuk kula keur kula eta ceu panggalek cina 5 turuy bejana laju peuteuy 5 empong ih atuh peuteuy Pandeglang mah kieu peuteuy Gunung Karang biang eleh peuteuy Serang eleh peuteuy Lebak eleh Rangkas Bitung pokona mangaran rajana peuteuy jeung kadu Gunung Karang biang hidup peuteuy aing nek nyeun partai kayak gambarna peuteuy belah loh babarengan dak urang ngadu angka panggilan sabe nu jadi ulah hianat ka Pancasila ulah hianat ka Undang 45 ulah hianat ka umat Islam sakitu kula mah mental neuk sabe sabalut teh syukur-syukur si Sule jalamun Sule jadi presiden merayat senang tepuk seuri bengeh keh ku Sule mah kunaon sebabna selama 10 tahun Pak Jokowi dan menteri-menterinya jarang membuat tersenyum rakyat jarang membuat rakyat terbunga jarang membuat rakyat bisa ngekek betul atau kamu eta opung Luhut gila aing kasih opung Luhut ram jeu dah da eta kieu bae tah beungeutna kieu bae pamimpin mah teu bisa mere duit teu bisa nyenangkeun rakyat atuh mere-mere hiburan karet bisa rakyat teh tenang bener gitu atuh ulah mahal-mahal senyum kos bupati urangnya bupati urang ngebiang waing disebutna geus sorabica diangiang mongklok Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Maulaya salli daiman abada خير خلقي إني مولاي صل وسلم على حبيبك خير الخلق كلهم Mas. Allahumma sholli wa sallim mubarik alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarna an nuqimal ijtima'a wal ittihad wa tawaddud bainal ibad wa nahana 'anit tafarruqi wat tabaghudi wal ibti'ad. Bersama-sama membacakan dua kalimat syahadat. Asyhadu
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وعدنا بيوم المعاد وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الحائج شرف والرفق فوق العباد وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي أرشدنا إلى سبيل الرشاد وعلى آله وأصحابه الذين المطيعين بشريعة نبينا حق الاعتماد أما بعد فلقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل محمد يا ربي صل وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل سلم يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن الصللاء يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن الصللاء يا ربي صل محمد يا ربي صل سلم يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل سلم اللهم صل وسلم وبارك عليه سرا
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل على محمد وأشغل بالظالمين اللهم صل محمد وأشغل وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى وصحبه أجمعين صلى الله ربنا أحمد مصطفى سيدي المرسلين وعلى وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين بركة من القرآن الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Ini saya harus menghadap kemana ini? Lah saya juga seumur-umur jadi mubalik ngadepnya ke penggok masjid. Nengok kanan kiri bagaimana? Nengok kiri bagaimana kanan? Atau kos kolecer aing dia. Al-Mukarram para alim, para kiai, wabil khusus Pak Camat, Pak Lurah atau Kepala Desa Pasir Karat yang amat saya muliakan, panitia pembangunan Masjid Jami Assalam, segenap hadirin para pemuda, ibu bapak hadirin rahimakumullah. Satu saat Nabi sedang jalan di Madinah dengan Anas bin Malik. Sarang saja nah. Anas bin, dek tolong basnya kecilin dek, basnya kecilin. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Hiji waktu Kangjeng Nabi jeung sahabat Anas bin Malik nu 10 tahun ngabujang ngakhodam pelayan kanggo Nabi sedang berjalan di antara bukit-bukit kecil di kota Madinah. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam Musnad Imam Ahmad. Ini anak kecil, besok sekolah kamu. Ya barudak, enjing sekolah ente. Sekolah ya, jangan sampai enggak sekolah ya.
Kalau kamu nggak sekolah, nggak punya ilmu, maka hidupmu tidak akan berarti. Persaingan ini sudah terlalu ketat. Saya tanya anak-anak, ya barudak, budak lemet khusus. Sanu yang jadi presiden. Loba amat. Jigana Jokowi keur leutik kieu meureun nya. Jaka deuleu na kampeng teh manehna nya. Jalan nih Nabi dengan Anas bin Malik, tiba-tiba terdengar suara yang lirih luar biasa. Nuju mapah Nabi jeung Anas kadenge suara anu lirih teh sedih. Anu naon cenah? Iya, kalau saya menggunakan bahasa Indonesia ngerti ya? Ya, nganggo bahasa Jawa ngerti jenengan. Saya paling enak itu, ini pun nganggo basa Jawa, ini pun paling enak tenan ya. Jadi kalau ceramah nganggo Jawa tuh anu. Loh emang Kiai dari mana? Saya orang Tasik. Saya orang Tasik. Ibu terang Tasik. Jauh 400 kilo di dia. 400 kilo. Iya laju, nek naon dia kembang di kiri jika nu bantes bat. Atuh kambau jama dia pergi di makam lu ki mangarang. Tapi bohong aing resep bawa baik aing diberkatkeun ya. Terus Kiai cenah teh Tasik eta ngomongna juga orang Pandeglang. Atuh aing mah asli Pandeglang. Aing dijurukeun di Pandeglang, indung bapak aing orang Pandeglang. Ngan aing gede di luar. Teu gede di Pandeglang, teu hayang garoreng bikangna. Tapi apapun saya cinta Pandeglang, saya cinta Banten. Jadi kalau ada yang ngerusak Banten, saya tidak bisa tinggal diam. Pasti saya cerita di mana-mana. Pasti saya teriak untuk Pandeglang, untuk Banten. Betul? Hidup Pandeglang, hidup Banten. Dia sebul baik ya. Dia membuka tanah 50 meter jadi antep jadi pelakan polongok. Teruskan bu, teruskan. Barang ieu Kangjeng Nabi jeung hodamna jeung nulaladen ka Nabi jenengan Anas bin Malik nuju mapah di Madinah ulah ngabayangkeun Madinah kuari maloba hotel loba bangunan mewah baheula mah gunung-gunung bukit-bukit nu aralit bukit-bukit nu kos di Pandeglang bae, kos di Pandeglang loba gunung lelemet. Nu teu boga gunung mah dirangkas. Kabupaten Lebak itu nggak punya gunung sebab dijual, didagangkeun di warung gunung. Atuh apaan warung gunung? Warung dagang gunung eta ngaranna. Saya masih ingat omongan Abu Yarmin Cibuntu. Kalau satu waktu nanti rumah sudah dijual, banyak orang dagang rumah, ini ciri akhir zaman, nanti ke Mekah susah bukan main. Eta kula mikir maknya nya aya warung dagang imah. Sing goreng kuari eta toko lain toko kantor-kantor nyieun perumahan ngadamal contoh hiji gambarna dipajang gendek dijual. Laju kabuktian kuari ka Mekah hese. Komo kamari zaman coronanya gila doang. Kiai kamaracin make masker kos nu polongo. Atau kos nu polongo ka masjid make masker ai sorban teu dipake belon paneta. Heuh kitu heuh. Laju khotbah Jumat ngabahasna vaksin bae kiai kitu amat. Masya Corona itu tipu daya yang dibuat oleh Yahudi, virusnya dibuat oleh mereka, obatnya juga diberikan oleh mereka. Untuk apa? Sebab mereka punya kepentingan bisnis di seluruh dunia. Duit ujung nama naon ujung nama naon mancak pantas cek Imam Ghazali para kiai dengekeun ya para ustad sihir nu paling bahaya ka kiai ka pejabat duit ta eta teluh nu paling bahaya eueuh hijibna ngalawan. Semua negara, bukan hanya Indonesia, dan ini bukan kesalahan pemerintah kita.
Seluruh dunia digoncang oleh corona, bahkan 2024 besok katanya mungkin keluar dari corona nu anyar. Menteri Kesehatan geus tanda tangan ka WHO. Ngaran corona na cenah si Eres jeung si Eris teh nyoing. Atuh corona can bijil geus ditandatangan jeung WHO. WHO eta nu ngatur kesehatan sadunia, singkatan WHO tuh Bu, nyaho teu? Wahji Omon. Jadi bukan kesalahan pemerintah kita, kita dipaksa seluruh dunia oleh kekuatan internasional yang menguasai dunia ini. Mantap, mudah-mudahan mudah-mudahan kaharep dunia diisi oleh umat Islam. Amin. Geus tarunduheun can? Geus darahar? Aing manggeus. Aing mah di Mahjaro, di suguhan dahar. Salat Isya di imahna tadi aing. Beuh, sagala aya, buah kakak ke-7 disiapkeun. Atuh cetera, kula paling ngadahar ge ping-pingna doang. Atuh cenah engke bawa bekal bae, bawa balik kiai. Wih, ngarti amat lurah. Resep amat aing boga lurah kieu nya. Baka kage 7 ceuk kula, keur kula eta ceu panggalek cenah 5 turuy bejana. Laju peuteuy 5 empong. Ih, atuh peuteuy Pandeglang mah kieu peuteuy Gunung Karang, beuh biang. Eleh peuteuy Serang, eleh peuteuy Lebak, eleh Rangkas Bitung, pokokna mangaran rajana peuteuy jeung kadu Gunung Karang. Biang. Hidup peuteuy. Aing nyeun partai kayak gambarna peuteuy belah. Sidanan Nabi Sidanan Nabi Sidanan Nabi Sidi Muhammad Amin Kutbi Habibin Nabi Syekh Abdul Al-Jilani Habibin Nabi nu bada sidanan geus teu ngeunaheun pales kena ceuleuh aing wangsul deui ieu barang Nabi nuju mapa sareng Anas bin Malik sahabat Nabi nu loba laladen 10 tahun laladen ka Nabi. Engke turunan Anas bin Malik lahir ulama gede nu jadi pokokna. Kemudian nuju mapah sareng Kangjeng Nabi ngalewatan bukit ka bukit, tiba-tiba ka kuping aya suara anu pisedieun, suara anu pisa. Ya, urang mangadenge tong ngeret beta asarnya mun ngalewat ka hiji tempat nya kelar. Kula mah pernah ngarekam aing sono ku tong ngeret. Asal sore ngadenge tong ngeretan ngeunah kita punya. Hate eta nyeredet komo di imah beas geus beak. Beuh eta kena angen lumayan nya. Isuk-isuk pan Bang Emok geus narakih bae. Aya Bang Emok di dieu aya. Beuh jam iah emokiah di dieu nya. Beuh gagah amat nya, gagah amat. Awas nu sok ngahutang ka Bang Emok ulah ditekadkeun halal. Naon we perkara nu make riba, nu make bunga tetep haram. Pepeurieun urang can bisa ninggalkeun ulah nekadkeun halal. Nauzubillahi min. Nya syukur-syukur teh ulah ngautang ka nu kitu ngan kiai eueuh di jalan cenah kula kadinya kepet ngan ulah ditekadkeun halalnya. Ulah ditekadkeun eta we penting nama ya, pentingna kula nitipnya, ja kula ge nyaram hese ka urang di mana-mana hese. Kiai hawe ngaharam-haramkeun ai kula nginjem duit ka sapan lajuna malik ka aing. Atuh aing loba duit kitu mah aing rek kabang dia moal ge pidato aing. Kan pidato ge usaha aing. Barang nuju mapa sareng Anas bin Malik ka kuping karungu ceuk urang Tasik Bandung mah karungu ka kuping suanten teh bahasa Pandeglang mah sawara anu menyayat hati mengiris-ngiris sembilu anu pikawatireun nu pikasediheun pikase. Waduh nya lamun urang eta sore-sore ngadengkeun pupuh kinanti dangdang gula bae kena hate teh nyeblak nyaho pupuh henteu. Daria. Dia mah nyahona Dewi Persik doang. Dia mah nyahona san orang Cianjur teh sa. Oh si sa.
Besti sa? Hah? Lesti bae dia menyerahona. Ari pupuh kinanti dangdang gula teh nyeraho dari ya. Bating doang. Ya Bu, bahasa Sunda teh pangkolotna di Banten. Pangkolotna bahasa Sunda ayana di Awas Bantenna di Pandeglang jeung Anyer. 131 Masehi, jauh sebelum ada Mataram kuno, jauh sebelum ada Wangsa Sailendra, jauh sebelum ada Sriwijaya, memeh raja-raja di Nusantara. Lebih dulu di Banten kerajaan Salakanagara di Gunung Pulosari, Akitirem Raja Naga. Eta raja pangkuat. Atuh eueuh nanaonan memeh aya eta mah kabeh can aya nanaon raja teh di Gunung Pulosari heula teh dia. Mantak budak Banten sok heuras ge eta turunan Salakanagara dia. Salakanagara runtuh diteruskan oleh keponakannya Dewa Warman membangun kerajaan Tarumanagara di antara perbatasan Bekasi dengan Kerawang. Runtuh Tarumanagara, baru muncul Galuh kuno, baru muncul Pajajaran, baru muncul Mataram, baru muncul Sriwijaya, baru muncul kerajaan-kerajaan lain. Maka yang tertua di Indonesia jauh sebelum Nabi Rasul orang lahir ke dunia sudah ada kerajaan di Gunung Pulosari sana. Gagah Banten dia tiba heulana. Mantak ulah lalagaan bahasa Sunda Banten bahasa Sunda pangkolotna. Ayo cobaan. Tuang, emam, aya keneh, dahar, terus, madang, daang, nyatu, lelebok, cacapek, lolodok, barang, hakan. Loh ini saya bicara soal kekayaan linguistik sastra, kekayaan bahasa kita. Neda, tuang, dahar, emam, nyatu, lelebok, lolodok, codok, jeung sabajabana. Padahal eta ngabejakeun hiji pagawean, ngan hiji pagawean kieu doang tang ngasupkeun sesuatu kana sungut. Sare, lemesna naon sare? HS polongo dia. Dia penten opat bahasa Indonesia, bahasa Sundana dia di SD penten opat dia mah. Ayo bareng, ebog. Bareng ebog, kulem, sare, hees, molor, nu anyar, obo mah anyar teman. Akulturasi linguistik ngaranna. Coba bahasa Indonesia. Sare, molor hanya satu, tidur, kaluhur tidur, kahandap tidur, kapapada tidur, kasaluhureun tidur, kasahandapeun tidur, semua katanya cuma satu, tidur. Coba bahasa Sunda, molor, sare, meje, kokojoran, ebog, kulem. Hebat bahasa Sunda, hebat. Hidup orang Sunda. Mantak calon presiden aing orang Sunda. Saha? Sule. Geus pusing yang ngadele banget calon presiden kuaris pusing hulu ai. Ngadele Ganjar kuisan kos aki-aki. Ngadele Prabowo ngomong sok rada eta bae geuning rada cadel rada naon teh. Teu pati lancar, teu boga pamajikan. Ngadele Anies ngorateuin. Bari didorongna pan nyahampura lah gitu. Kasep mah kasep Anies etanya. Tapi kali disebut Imam Mahdi ku hiji kiai. Nauzubillah min manyaya Imam Mahdi daftar ka KPU belon. Tah kula mah ngan ngadoa doang jeung jamaah kula di Tasik. Tiap malam minggu kami rotinan istighosah maca kitab kuning. Dikir kami ka Allah babarengan dak urang ngadoa ka pangeran sabe nu jadi ulah hianat ka Pancasila, ulah hianat ka Undang 45, ulah hianat ka umat Islam sakitu kula mah minta. Deuk sabe sabaru teh. Syukur-syukur si Sule. Jalamun Sule jadi presiden merayat senang teu boga seuri bengeh keh bae ku Sule mah. Kunaon sebabna? Selama 10 tahun Pak Jokowi dan menteri-menterinya jarang membuat tersenyum rakyat, jarang membuat rakyat terbunga, jarang membuat rakyat bisa ngekek, betul? Atuh komo eta opung Luhut, gila aing kasih opung Luhut.
haram jua dah da eta. Kieu bae tah beungeutna kieu bae. Pamimpin mah teu bisa mere duit, teu bisa nyenangkeun rakyat atuh mere-mere hiburan karet bisa rakyat teh tenang, bener gitu. Atuh ulah mahal-mahal senyum kos bupati urangnya. Bupati urang ngebiang. Waing disebutna geus sorabica diangiang, mongklok. Nya geulis. Nya ibu gede mah senyum bae nya, ibu ira mah senyum bae ibu ira mah padahal aing teu bau-bau acan sebenarnya. Aing bau ka salakina baheula. Eta kula diledek di Jawa Barat. Kiai ngomong bae galak ka Jokowi. Di daerah Kiai cenah bupatina bikang. Di Rangkas bikang. Di Serang Ibu Tatu bikang. Kumaha cenah Kiai cenah? Ngomong we bedas kana hukum ari di daerah sorangan cenah. Bupatina bikang kabeh. Nyeri hati aing orang Banten, aing cinta ka Banten. Lope aing ka Banten. Dibela ku aing. Dengekeun ku tangkurak daria. Di aing mah kakarak bikang mah geus jagoan kitu dia. Deleku dia bikang bae ibu iti lebakku dia ditaekan tangkal kaduge dia. Eta sakitu karak bikangna diancan keluar lalakina. Betul apa betul? Hidup Banten. Hidup Banten. Iya. Aing mela bae ka Banten harenek ge. Sabeuna harenek aing harenek sebenarnya. Aing ngomong di Jaki, kebetulan Bupati Tangerang kamari sobat kula. Ki kumaha sih urusana? Kumaha cenah Kiai? Ieu provinsi Banten MTQ eleh bae di nasional. Kumaha sih ngurusna Banten ieu cekula? Bejakeun ka Wahidin sih. Aing Banten tiba lagi ahli Quran, kunaon MTQ eleh bae. Nu meunang budak Tasik, budak Bandung, atuh nu bieu bae budak Bandung Salman. Dia. Aing baheula juara kahiji ngan tingkat RT hese pan. Jadi pamimpin zaman kuari mah ya geus 10 tahun Pak Jokowi jeung menteri hese mere seuri ka rakyat. Pada rakyat menyah rakyatna hibur bae rakyat mah ulah dijieun tegang keur usim kamari corona kuna mah pejabat teh yeuh barudak rakyat kula ieu corona geus aya ti pangeranna hakikatna ti Gusti Allah yeuh ngan ulah sieun-sieuntin nya nu Islam loba ibadah loba dikir nu Kristen sing rajin ka gereja atuh tinggal ngomong kitu presiden teu ngomong kitu-kitu aca kieu bae. Pan karasa iya hirup kuari karasa lin hese duit hese jawab sing jujur hese duit hese ekonomi hese boro-boro dari ya pejabat ke parusingeun TPP geus eueuh dipotong DAU DAK duit negara duit kabupaten geus eueuh dibuat mana bayaran tiap bulan teu bisa dimurahkeun listrik gas bener gitu naik PLN naik tinggi sekali naik LPG naik tinggi sekali naik naon deui BBM naik tinggi pepeurieun sagala naik atuh pejabat teh sing bisa ngahibur rakyat ieu mah nyamanyun nya rakyat dicekek laju dihandap para saya goblok lurah teh goblok camat teh goblok ari aing teu meunang BLT ari tatangga aing dina leungeunna aya cincin 2 gram meunang bae si eta tangkorakna ari aing teu boga naon teu meunang goblok lurah camat goblok sagala goblok RT di goblok aya nu kitu aya ieu dengekeun bareng bismillahirrahmanirrahim bantuan lain tugas tanggung jawab RT bareng lurah camat bupati saukur ngusulkeun mangrupa data masyarakat nu kudu dibere diusulkeun kaluhur di Jakarta urusan menang henteu kumaha Jakarta
lain urusan bupati, komo lurah jeung RT. Ari di Jakarta ngurus teh lain sakoroncong wungkul se-Indonesia. Ku kituna ulah nyalahkeun lurah goblok. Sia menyerahkeun lurah jeung RT camat ka bawa-bawa kos nu edan. Ngan dari anu biasa narima nu tadi cek aing boga cincin 2 gram aya keneh kadeuleu boga keneh motor nu biasa narima aya tatangga lebih balangsak tilok narima atuh ku dia tah nu sok narima bere ku dia 50.000 mah ulah dihakan sorangan balongo belan atuh sia teh mah jojong bae ngakan sorangan penderitaan tatangga teh nyaho sia teh uga duit negara belawan dia nauzubillahi min tah wangsul deui ulah nyalahkeun RT lurah camat bupati lain bagianana RT mah geus merjuangkeun ngan meunang henteu meunang urusan di ditu tuh di Batawi di mantri di saha cenah mantri sunat geus barang ieu Kangjeng Nabi jeung sahabat Anas nuju mapah ka kuping suara ngagengglik ngageng pisediheun kacida pisediheunana ka bina-bina pisediheunana ka kuping ku Nabi jeung sahabatna Anas barang ka kuping ku Nabi miwarang ka Sayyidina Anas segala pilari teangan di mana eta nu nyawara di mana eta nu nya tuh di teangan ku Anasnya ya karunya aing teu kadeuleu-deuleu belah dia kayak dibanding-banding belah kalau badu gelis di dia aing resep ya areng ya kang belah itu pang aing rek deketan nu gelis cicing belah itu akang belah itu jeung pacamat tuh ya kayang aing ngopot turun-turunkeun ku dararia naon buat dina panggung disangkana aing kabitang ada iya lima aing ngebonsai 50 juta di lain nu kieu dia geus ibu barang lempangnya Nabi mapah ieu kadenge suara eta lah cek Nabi cenah Nas teangan coba cenah di mana eta kumaha cenah suarana eta kiai kieu suarana ieu barang bismillahirrahmanirrahim Allahumma ij'alni min ummati Sayyidina Muhammadin widai Allahumma ij'alni min ummati Sayyidina Muhammadin lah dia Allahumma ij'alni min ummati Sayyidina Muhammadin eta nu ka kupingku Nabi Allahumma jalni min ummati Sayyidina Muhammadin Allahumma salli wa sallim eta kadenge ku Nabi buka kuping mun basa Sundana mah kieu ye nya mafhumna ya Allah jadikan kaula umat Nabi Muhammad ya Allah beuh nya ngahlas jasa eta Allahumma jalni min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi karoret dari ama laju papatungan dia mulu dan sabara orang saima sabaraan ya iya banget koret 500 entak hese rurah ya sebenarnya masyarakat hese diurus ku ari mah ngondang mau balik ngondang kori lamun teu cocok cacaplak 2 minggu
Aing cenah iuran, aing ditagihan ku panitia, ari ngondang nu kitu. Tapi insya Allah pentingnya moalnya. Korina bagus, mau balik na kasep dia. Nah, itu dibandingkan yang protokol, mana protokol? Mana protokol saya tanya? Atau dibanding protokol kasep aing dia. Ngorakane aing mah umur kakarak 36. La dia malah serik baik aing la dia mah. Gila aing. Atau tinggal dibalikkan 36 lah polongo dia. Masya Allah ya karim. Barang Nabi nuju mapajeng Sayyidina Anas kakuping Allahumma jalni min ummati Sayyidina Muhammadin nun Gusti Pangeran Abdi jadikeun ieu abdi umat Kangjeng Nabi Muhammad. Ngaran Nabi urang mah gagahnya. Memeh jelemana lahir eta Nabi memeh lahir atuh ngaranna geus aya dina Jabur Toret Injil di langit geus rame ngaranna aing boro-boro nu waweuheun aing mun teu pidato nu waweuheun bener kitu bener atuh ngaran jelema Sarkowi contohna misalnya Sarkowi eta lamun teu jadi naon moal waweuheun jelema misalkeun Nabi mah memeh lahir ka dunya geus wareuheun jelema kabeh kumaha kitu keroknya ngaran gagah jasa ngaran doang eta ngaran doang parah Nabi mah Dina Jabur disebutna Mahmud dina Toret ngaranna Ahyadun dina Jabur mah Mahmudun dina Injil mah Ahmad dina Quran mah Muhammadun eta bu ngaran Nabi geus masyhur memeh Nabi kalam dunia. Boro-boro kitu Nabi Adam ge baheula keur nikah ka Siti Hawa. Nabi Adam keur nikah ka Siti Hawa. Di mas kawinana eta perkawinan walina Gusti Allah kalawan ridona Allah saksina Jibril jeung Ajrail. Nabi Adam bae mas kawina ku maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Atau ditaros pangku Allah cina dam uncek urang mah nya dam dia cina apal ti mana eta kana ngaran Muhammad ya Allah cina kula pernah ngadeuleu kana tiang ares aya dua tulisan dua kalimah la ilaha Muhammadur Rasul tauhid uluhiyah jeung tauhid risalah. Masya Allah dipake we ku Nabi Adam sebagai mahar. Jadi memeh Nabi Adam diciptakan ku Gusti Allah 2000 tahun hiji riwayat mah 2000 tahun Adam memeh didamel ku Allah nur Kangjeng Nabi mah parantos didamel ku Gusti Allah eta cahaya Kangjeng Nabi tina diciptakan tina nurna Allah teras nguriling sakersaning Allah jadi bahan baku Nabi Adam tina percikan nur Kangjeng Nabi cai bahan baku tidinya bumi tina didinya kabeh naon wae makhluk tina percikan cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Mantak hiji-hiji naran lamun teu diucapkeun salat urang batal. Lamun urang salat teu nyebut ngaran Kangjeng Nabi urang batal salat urang. Atuh deuleu bae dina tahiyat. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Tuh ganti be ku dari sahadatna tuh teu sah salat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Jokowi presiden Indonesia teu sah. Teu sah. Teu sah. Ulah gagabah. Satu-satunya nama yang diukir di dalam tiangnya arsy Allah di dalam Jabur dikabarkan, di Injil dikabarkan, di Taurat dikabarkan jauh sebelum Nabi dilahirkan ke dunia ini. Para Bani Israel, rahib-rahib, pendeta-pendeta, para dukun pun mencari mana Muhammad yang dijanjikan sebagai Nabi akhir zaman. Di teangan ibu batur mah aing mah memeh dijurukeun geus dijurukeun ge waweuheun geus jadi kiai doang di udag-udag ku jelema.
Aing mah geus jadi kiai tukang pidato kakarak lurah nyamperkeun ka imah aing. Ya lamun aing teh jadi kiai can puguh lurah nyamperkeun bener gitu bener. Atuh Nabi mah ibu can lahir ka dunia jelema geus udag-udag. Kacaritakeun aya nabi nu can maot nepi ka ayeuna memeh nabi diutus aya nabi nu dijieundeun diciptakeun ku Allah nu can maot nepi ka ayeuna hiji nabi nu can maot nepi ka poe ayeuna langsung dikasurgakeun Nabi Idris alaihi salam. Nu kadua Nabi Ilyas alaihi salam ditugas ngajaga daratan saalam dunia. Nu katilu Nabi Abul Abbas Al-Hidir Balia bin Malkan Nabi Hidir can maot nepi ka ayeuna tugasna ngajaga lautan. Ieu tilu nabi can mararaot dugi ka ayeuna can maot. Malah Nabi Hidir jeung Nabi Ilyas mangke dijajahan Fatihah ku Nabi langsung. Termasuk punten nu kaopat Nabi Isa alaihi ditaekeun ka langit nepi ka ayeuna indekos keneh di langit betaheun. Sebab diudag-udag rek dipaehan Nabi Isa disalametkeun ku Gusti Allah ditaekeun ka langit. Teu disalib teu dibunuh tapi Allah miwarang malaikat ngusap beungeut urang Yahudi disarupakeun ka Nabi Isa ari awakna mah tetep awak urang Yahudi. Awakna teu mirip ka Kangjeng Nabi Isa mantak aya dua pertentangan di kelompok Yahudi oge aya nu nganggap eta teh Isa aya nu nganggap ieu teh lain Isa Al-Masih. Engke jaga sakedeung deui Nabi Isa bakal turun deui ka alam. Tenang sing sabar engke ge aya waktuna umat Islam meunang sadunia lain sakabupaten saalam. Sing sabar. Film India ge atuh jagoan meunang 8 deuri. Di mana-mana ge film pemeran utamana meunang 8 deuri, mentak ulah hariwang nu berjuang dina bener mah isuk page to bakal dibeunangkeun ku Allah. Tingali si Sahrukan na kuc-kuc hotahe. Aing ngan bukat bijil Cimata nonton Sahrukan bahula film bahula. Eta jagoan India mun asal bijil karak main digebugan dihina nya diancam rek dipaehan tapi tungtung film meunang eta jagoan India. Bener kitu bener. Atuh komo deui ojal mukmin nu dijamin ku Allah. Nabi Isa bakal turun marengan Imam Mahdi ari Imam Mahdi darah nanti Sayyidina Husain jeung Hasan turunan Kangjeng Nabi. Engke bakal Nabi Isa nu ngabunuh Dajjal di Ludiana di Palestina dibebaskeun Yahudi diburak-barik diacak-acak kabeh ngorondang Yahudi ngap-ngapan mararodar Islam jaya salam dunia Islam menang salam dunia umat Islam menang salam umat Islam menang salam. Ngan sing sabar memeh eta terjadi bakal aya fitnah-fitnah dajjal. Ekonomi susah, jelema disingsieunan disebut radikal, pasea ulama jeung Habib diadu domba. Ujian fitnah dajjal rek bijil dajjal asli jeung bakal bijil Imam Mahdi katut Nabi Isa. Ima boro-boro ku dajjal asli ku dajjal KWG ngalilu si tangkurakna. Ati eta si Jaetun si Panji Tangkorak Gumilang. Maaf, saya orang pertama yang melaporkan ke Polda dan Bareskrim. Nanti kalau sidang pertama, saya yang akan menjadi sidang ahli pelapor. Dan sekarang sudah ada, tadi datang lagi telepon ke saya. Pak Kiai, kata salah satu petinggi di Majelis Ulama Pusat, Pak Kiai Panji Gumilang siap tobat. Asal Kiai Tasik mencabut laporannya. Saya diwawancara 10 TV nasional. Saya katakan urusan menghina agama atau tidak di pengadilan saja kita buktikan. Sanajan aing teu cocok ka Panji Gumilang disesatkan ke keyakinan kaula, tapi benar salah dibawa di pengadilan. Maka kita meminta kepada pemerintah melalui Kapolri tangkap Panji Gumilang. Eta bu nu melakna puluhan ribu. Nu ngabelaan nu siap modar ke si Panji Gumilang sing heureung lo. Buatin sugan aing saeutik si eta. Aing rada sieun sebenarnya. Ngan ku sabab aing barang Pandeglang aing ngawani-wani bae aing. Masya Allah. Ini sekarang sudah mulai Pak Camat lobby ke saya. Karena saya pelapor, saya nanda tangan pertama.
ku Panji Gumilang wae nu teu kaharti aing teu kaharti mah salat bikang jeung laki menang sa masjid bareng laju bikang menang di hareup cek aing rek kumaha salat aing ngadeuleu bujur engke nya sok bayangkeun ku bapak-bapak sakumaha daria alim sakumaha pinter ngaji rajin ibadah atuh di hareup-hareup teh mah jubur bikang deuk kumaha dia rek ruku Allah atuh ngadeuleu jubur dia kumaha si eta menang bikang kitu menang salat kitu ngan aya nu ngeunaheun di Panji Gumilang umroh jeung haji teu kudu mahal cukup boga ongkos ka Indramayu nguriling tuapna di Kebon Jati bangsat si eta ngabangkrutkeun aing nya kula wae ongkos umroh pangmurahna se Indonesia eleh ku si eta kula umroh ya bulan Desember insyaallah ka Sehna Bahauddin Naksabandi ka Soviet heula ka ditu ka Rusia heula kula ka ditu teh ka Uzbekistan ka Syekh Bahauddin terus ka Nabi Daniel terus ka Ibnu Qayyim ka Syekh Abdul Qasim terus ka Nabi Daniel terus ka Imam Bukhari opat poe pat peuting kula engke di Rusia di wilayah Uzbekistan di Tashkent terus dirinya ka Mekah ka Madinah buang murahna se Indonesia 30 juta aing batur 50 juta si Panji Gumilang mah lebih murah 500.000 asal aya ongkos bulak balik ke Indramayu ngurilingan Kebon Jati gitu nguriling we goblok bangkrut aing ku eta boro-boro ku dajal asli cacakan ku dajal anu palsu ge jiga si musodek dapatar baheula ngaku nabi loba belasan ribu jelema ngalilu eta teh ku dajal KW 7 jelema geus ngalilu jelema ngara jadi pengikutna Pak malah di Jakarta aya bikang geus maeh payah ya alhamdulillah ngaranna Silia Eden barayana Lia Edan eta mehna mah lebih hebat Bu ngaku tiap poe panggih jeung Jibril ngobrol jeung Jibril ku aing ditanya dia main catur henteu jeung Jibril cek aing kagok atau main das-dasan dianya anakna diangkat jadi Nabi Isa Almasih ngan aya si eta ritual nanya hulu dibotakan make patiul make tongkat yayasan Salamullah agama dihijikeun Kristen Islam dihijikeun kumaha cenah supaya ulah ka neraka bikang etanya make daster doang ulah make calana jero eta kena kompor kena sono kieu ngaduruk sorangan cek aing hook amat tutung dia pelongo eta nu kitu bae aya nu ngiluan nu kitu bae aya nu Allah komo kudajal dia komo kudaj hakekok dikira hakekok nu tataranjang beuting-beuting dicikeusik ka jero pan aya bae nu ngiluan kitu Ahmadiyah Qadian punya nabi lagi setelah Nabi Muhammad Mirza Ghulam Ahmad dari India jutaan pengikutnya saudara-saudara komo deui engke kudaj bareng memeh dajal asli bijil ayo bakal aya pakewu anu kabina-bina kebelna 3 tahun pertama saperti lu cai hujan teu diturunkeun ku Allah saperti lu panen kadaharan buah-buahan mantang dangder komo pare keganyol-ganyol pararae dina taun eta saperti lu sadunya hese hakaneun tahun kedua satahun jeput 2/3 cai hujan teu diturunkeun ku Allah 2/3 pepelakan naon bae sadunya buararae tahun katilu satahun jeput teu sakecelak-kecelak acan cai hujan diturunkeun dicegah ku Allah moal aya hujan kebelna satahun jeput tatang kala naon bae buararae saur Nabi dina hadis sahih dina waktu eta jelema silih paehan jeung tatangga parebut sakepeul
hakanen. Tuh, engke bakal aya eta bu zaman eta. Maka pinter Yahudi kurangi populasi penduduk, parodaran heula jelema di dunia, sebab mereka juga tahu tentang berita hadis Nabi, mereka tahu akhir zaman, mereka tahu Imam Mahdi, mereka tahu Aisyah akan turun. Yahudi mengetahui ini, maka mereka menyusun rencana bagaimana populasi manusia dikurangan di dunia ku Yahudi. Sebab kehesehakan. Boro-boro pare dia ganyol ke pararai. Pan ganyol eta nikmat jasa eta. Biang ganyol. Amis-amis beunjing teh nya. Ngeunah dah. Ngeunah geus ganyol, geus moal nyaho budak kuari mah ganyol mah nyaho dari. Dari mah nyaho na Citatos, Ciki, Palongo. Dari mah generasi plastik ieu hirupna. Aing mah generasi ganyol. Dia. Ngeunah ganyol eta. Jelema kuari geus teu beukieun kena ganyol, balaga dia isuk pageto dia bakal dengan ganyol, dia hese hakaneun deuleukeun ku dada dia. Atuh dia teu melak ieu palongo. Geus, balik deh. Barang boro-boro dajal asli, dajal KWG, daria nguara lilu. Contona buang emok. Eta teh dajal lemet kabawa komo mun dajal gede. Masa barang Nabi jeung Sayyidina Anas ieu nguping suara aya suanten aya sawara anu ngagenggelik piseudiheun, Allahumma jalni min ummati Sayyidina Muhammad. Ditoong ku Sayyidina Anas di teangan barang asup ka goha aya jelema jangkung gede, aya jalma jangkung. Atuh di luhureun kula mah sakieu pendek dibanding pacamat kasep ge jangkungan pacamat. Watunya pacamat urang mah kasep. Urang doakeun sing jadi sekda engke amin. Ieu mah camat Koroncong anak kiai dia ulah lalagaan. Anak Mama Kiai Haji Ilyas kadu Pandeglang dia. Jadi untung orang Koroncong ngaboga camat resep ngaji, resep berjanji, resep marhaba. Entak awas panitia berkatan dia ulah aing bae dia. Kompak jeung Pak MU na gitu, Pak MU na ge beuh gagah MU batu cincin lagi. Gua agah aing kabitang ngadeleuna. Camat na kasep, MUI nasa kasep, lurahna doang goreng. Atuh lamun lain dulur ieu lurah, lamun lain sobat dulur aing nuju jadi lurah. Aing ge boga dulur 3 kali jadi lurah. Disalam di luhur tuh di itu. Aing ge hadir lurah Rojak, malah nyaron ka DPR cina ayeuna. Eta sobat manehana ngondang ka kula, pinter mena ngajual ngaran dulur aing. Atuh Citayam dibawa-bawa, atuh aing eleh. Jadi henteu-henteu ge aing mah kumaha tuturus. Atuh Pandeglang mah tuturus di mata hate kurang babu. Asal lurah Jarok Kiai Banten ngomong kula menurut. Di Tasik mah nyamar aing mah. Keur neangan nu geulis. Mantak inget beta Buya ujinya ka kulanya di Cilongok sobatnya gurunya sobat. Buya cek yang kula yang balik ke Pandeglang hangieun pasantren di Pandeglang. Dicaram ku Buya uci. Ulah dia cina. Kunaon Buya? Ai keur dua anak ka haji bae kula nyebutna. Hareupeun batur Buya. Dia cina. Ulah di aing butuh gogobrak di wetan. Jadi kula kieu-kieu gogobrakna Buya uci di wetan. Yang gogobrak keur ngalawanan jelema nu akidahna luar sunnah wal jamaah maksudna kitu. Dia mah. Atuh mah aing juga babaging sawas kieu kasepna dia. Aya foto aingan eueuh ieu. Oh tuh dia. Deuleu jeung kori ge cekas kene banget aing. Nang edit ieu si eta mah. Atuh deuleu ku dia tuh. Nya, biang dia. Teu rugi panitia mahal ge ka aing. Atuh koari dihargaan kulanya, foto kula dipasang di mana-mana tiap ceramah dipasang. Atuh beres ngaji muludan atuh dipake nutup kanang kotok ieu ge nyaho. Awas rah, foto aing, poster aing dipakai nutup kanang kotok, ku aing kaambeu ka awak aing ke bau kotok ka ditu dia. Geus. Bu, barangnya kupingkeun nya, lain barang kupingkeun, barang disusul ku Sayyidina Anas, nu ceurik teh, jelema nu jangkung gede jiga pacamah. Ganteng kasep. Biang.
barang etanya Sayyidina Anas dina Musnad Imam Ahmad kuat kita Sayyidina Anas kuat kita jengketa jaku jangkung-jangkung wajahna eta nu ceurik bae eta Bu nu ngagenggelik teh bisa dieun ceurik bae wajahna cahaya doang urung cahaya barang ditinggali ku Sayyidina Anas nepi ka ceuk paribasa mendongkakan leher Sayyidina Anas siapa gerangan orang ini Sayyidina Anas katkan neuteup duka dongkak duit ka cengke Sayyidina Anas kabeneran ieu jalmi anu jangkung bercahaya teh tungkul ningali ka Sayyidina Anas ditanya ku ieu lalaki nu ngajerit maratan langit ceurik bae nanya ka Anas sahari anjeun dijawab ku Anas kaulah sahabat Rasulullah lewasa gebeg ieu lalaki nu tadi teu ceurik teh atoh we muncul bahasa Sunda bunga amarwata suta bingah ka giri-giri pangdugikeun kajungjungan Kangjeng Nabi dugikeun kaulah teh Ilyas alaihis Nabi Ilyas turun ke Madinah Nabi Ilyas turun kama hayang diaku umat Kangjeng Nabi Muhammad eta teh pangkat Nabi ai daria pangkat naon ayo pikiranku daria daria pangkat naon sarua jeung aing daria pangkat jelema biasa eueuh jaminan urang-urang mah jelema naon atuh urang mah iya ceuk Ali Rapi Labuan iya hakaneun ge urang geus loba subhat geus loba makruh bener kitu bener nu haram ge sakapeung digara saha kitu bener ya Allah ya Karim ini Rasul utusan Allah yang oleh Allah belum dimatikan yang oleh Allah belum diwafatkan sampai turun mencari dan ingin berjumpa dengan Rasulullah turun Nabi Ilyas dina hiji riwayat Nabi Ilyas tepang jeung Nabi Khidir tepang diurukan surah Fatihah di ijajahan. Masya Ibu, Bu. Lamun aya urang pasir karag macak kieu bae nya, macak kieu ye. Engke surga ngageder eta. Mun aya urang pasir karag babacaan kieu ye engke dibacakeun ku kuring babacaan. Eta surga ngageder hayang turun ka dunya. Asal aya urang pasir karag di dunia anu macak kieu bae ye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu pokona mah sakur-sakur di dunia aya nu maca sholawat eta awak surga bangunan suka ngegibrig buru-buru ku malaikat dirantai di jagaan surga sebab lamun teu dijagaan ku malaikat surga turun hayang jarah ka Madinah hayang manggihan hayang nepangan hayang jarah ka Kangjeng Rasulullah Bu ari kitu mah bangsa tatangkalan geus lain caritakeun bangsa bentang bangsa bulan panon poege moal tembus ka Kangjeng Nabi ku mulia-muliana Kangjeng Nabi sanajan ieu hadis riwayat Jabir dimaudukeun ku sapalih ahli hadis tapi diakui ku sebagian yakni hadis qudsi teh laulaka lamma khalaqtul aflak para sepuh sadayana soal penciptaan awal Nur Muhammad ditolak ku sebagian ahli hadis urang manyandak ahli hadis nu meyakini kebenaranana yen Kangjeng Nabi nurna nur anu luar biasa tina sabab nur Kangjeng Nabi aya jagat raya sadayana sehingga jagat raya kabeh merindukan hayang tepang jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta surga bu surga naon cenah rek datang Nabi Adam Nabi Ibrahim teu dilieur ku surga ngabetem bae laju lamun dongkap we Kangjeng Nabi ka surga saha cenah anjeun kaula Muhammad buru-buru kunci surga dibikeun ka Kangjeng Nabi maka yang pertama akan masuk surga adalah Nabi Muhammad
jeung umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Geus kesimpulan geus penting ya kula kudu balik ka tasik 400 kilo mana di imah kula keur hajat 77 penting demi Allah. Hajat ngalombakeun pasanten 200 pasanten lomba kalaran alfiah jeung murodna jeung pemahamanna, imriti jeung hafalanna jeung murod jeung pemahamanna. Sanes kanteng kusim kuring ngayakeun rutin setahun sekali lomba pemahaman jeung penalaran alfiah di bumi. Hadiahna ge umroh. Di mana duitna kiai? Duit aing. Lain menang pamarentah mah keur balangsak. Uyuhan bisa hirup ya tuh pamarentah ku ari pagawe negeri kagaji ge alhamdulillah. Ngap ayeuna mah. Manta kade panitia ulah minta ka camat nyawa ieu keur teu boga duit ayeuna mah. Awas, pamarentah mah pejabat keur hese duit, bari keur hese duit, beak duitna. Pake ngamankeun rempang ditu tuh. Aing pusing ada lebeungeut si Bahlil. Aya disebut Bahlul bisi ngalaporkeun ka aing. Eueuh teuing mah atuh nyieun pabrik ulah di masyarakat Melayu atuh nyieun bae tuh di gunung itu tuh, di Gunung Galunggung di aing jeun ka ditu. Loba butaan ame dihakan ku buta lah. Kagok. Aya jalan tol di jieunan, aya jalan nasional teu diaromekeun wae. Aya asup jalan tol mah dia mayar polongo. Ari mawa cau mawa dangdeur mawa kana jalan tol. Rakyat mah buluh butuh jalan nasional digedean dialusan ke jalan tol mah bertahap ulah mendahulukan jalan tol sebab itu proyek investor. Rakyat mau masuk mau embe mau dangder mau cau mayar kuruna jalan nasional gedean betul ya mah hoyuh tol aitilna ka mana dia. Lain saya teh setuju Jokowi nyinan jalan setuju nyen tol teh tapi disesuaikan dengan kebutuhan. Ya mah aya tol laut segala, aya tol langit segala. Mantak pusing aing ngadel Indonesia yang pindah ke Indonesia ka Bogor. Aing berontak, bugot, haram teu meunang ka pamarentah. Teu meunang ali surah jaman. Laju da ngacaprak doang, aing bisa cacaplak baik ieu. Laju lamun cacaplak geus dicaram geus teu meunang atuh aing ngomong naon deui meureun ngajajakan pamajikan nu di imah. Kadenya Habib Kiai sagalak-galakna Habib jeung Kiai ngomong doang nyarekan teh nasehat doang tegas kena hukum moal mungkin aya Habib Kiai galak pidatona ceramahna keras kena hukum terus isukan asup ka kantor bupati halik dia kaditu waing aing bupati moal mungkin nyokot jabatan moal bakating ku hook ka nagara ka bangsa ka agama para Habib para Kiai tegas. Jadi lamun aya Kiai galak dengekeun rah bagus eta rah. Tak MUI udah di setel teuing, MUI saayana we dina hukum. Zakat fitrah beas gitu. Lawa ka kuduat duit beas heula. Terus zakat fitrah lembur pasir karag beakeun di pasir karag. Bagikeun kanu berhak di pasir karag heula. Naon pasir karag ieu? Hah? Beakeun zakat fitrah urang pasir karag bagikeun di pasir karag ulah distorkeun heula ka kacamatan ka kabupaten. Eueuh dina hukum. Kecuali lamun pasir karag geus kabagian kabeh nu berhak narima aya leuwihna datang ka pacamat ka MUI kecamatan datang ka pakawah aya langkungna sebab di lembur abdi mah geus eueuh nu fakir miskin geus saeutik geus kabagian kabeh nu berhak tah ieu mangga bagikeun di desa sejen kitu heula ulah beda jeung duit PBB ulah dihakan goblok setorkeun ka negara dari yang ngahutang bae mayar pajakna polongo bayar PBB teh. So PBB berpengaruh karena pembangunan di kecamatan di desa urang. Naon maksudna? Niatna limaslahatil imad wal bilad urang mah niat sedekah ka nagara. Memang nagara urang kudu disedekahan sebab rakyatna li sedekah. Mantap ayo niatan sedekah. Amin. Ya Rabbal. Geus, urang simpulkeun. Nu terakhir bareng bismillahirrahmanirrahim. Eta Kangjeng Nabi hijrah ke Madinah datang ke Kuba memeh Madinah dina waktu duha poe Senin tanggal 12 Mulud Nabi berjamaah sholat di Masjid Kuba tos 3 poe di Masjid Kuba Nabi maju ke Madinah di Madinah Nabi teu nyieun heula kantor teu nyieun heula imah
nu heula dibangun, nu diheulakeun dibangun ku Kangjeng Nabi adalah masjid, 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 masjid. Awas, aya dongeng ngaci dieu nya. Di Madinah aya ibu-ibu ngaranna Sayyidatuna Sawadah. Saacena Sawadah. Ieu nyi Sawadah ibu-ibu sahabah anu cinta ka Nabi sapopoe ngurus imah ngan di mana tos beres pagawean di imah teu kudu dititah ku DKM, teu diburuhan, teu dibere duit tara dititah ku panitia masjid. Tapi istuning ieu ibu Sawadah teh atas kesadaran sorangan beberesih di masjid, sasapu beberesih di masjid, beberesih Rompokna tatangga masjid di Madinahna. Kos orang dia bae nu imana deket ka masjid ibu-ibuna rajin. Di mana aya saha? Ma ebah misalna. Imahna deket ka masjid, tiap kadeuleu aya runtah disapukeun, ta eta jelema hade eta. Tiap aya tai kotok, cempal, belewek hakan. Bagus eta. Kacatur tiap dinten ibu Sawadah beberes di masjid, nyapuan masjid, nyapuan. Mun koari mah lain dititah lurah, lain dititah DKM, lain dititah ku ustad, tapi kesadaran sorangan beberesih di maot ibu Sawadah, maot eta barang keur maot anjeunna Kangjeng Nabi nuju teu aya di rompokna. Uih ti panyabaan ti hiji kabilah Kangjeng Nabi uih ka kota Madinah nguping kabar ibu Sawadah anu ahli bebersih di masjid ngantunkeun tilar dunya. Nabi langsung ka makamna netepan gaib, salat gaib, terus Nabi ngaduakeun. Sabab doa Nabi kuring mayakin, urang mayakin diijabah. Si ibu-ibu nu ahli bebersih di masjid kaasup jelema ahli surga, jalma ahli sabab daek beberesih, daek beberesih beberes tiap lingkungan masjid disapuan ku anjeun. Masa beuh maotna eta ibu Nabi nepi ka datang ka makamna nya. Ibu lamun urang maot aya keluarga urang nu maot datang kiai gede atoh henteu, atoh henteu. Kiai gedena nyolatkeun ngimaman nepi ka nganterkeun ka pakuburan, nepi ka nganalkinkeun, nepi ka mimpin tahlil atoh henteu. Komo nu datangan Nabi. Bayangkeun. Baheula aya Mama Tubagus Idrus diturus eta teh ngajina mah kaki gigir kula eta teh kabuya Tubagus Ahmad Zalim. Di Karang Tanjung nikah ka keluarga kula di Cigintung di Cibeunyi. Eta Mama Idrus lamun aya tatanggana daerah-daerah sekitar dinya aya nu maot lamun datang anjeunna eta atoheunna masyarakat atoheun ditoong ku kiai gede. Masyaallah. Ieu mah Nabi nu datang ka makamna, Nabi nu datang ka kuburanana, Nabi nu nyolatkeun secara gaib, salat gaib keur ibu nu sok daek beberesih di masjid. Awas kan ke masjid beda jeung musolanya, tinggal ieu dina sarah muhadzab dina majmu. Al musalla al mutakhadali shalah alladzi laisa bi masjidin la yakhrumu al muqsu fi alal haidi wal junubi. Ngaran masjid mah sakur tempat nu diwakafkeun keur ngadegkeun salat ngaranna masjid. Rek leutik, rek gede, rek dijame, rek goer jami, rek dipake Jumat, teu dipake Jumat, asal diwakafkeun wakafna jihad ala tahrir ngaranna masjid. Di mana masjid yahrumu al muqsu fihi alal haidi wal junubi, nu keur ahead teu meunang cicing di jero mas. Sanajan musola haram nu head junub cicing di jero musola. Sebab musola di urang mah bimakna masjid sebab beunang ngawakaf. Kecuali musola di jero imah di hulu cai eta mah teu diwakafkeun, eta mah musola asli. Awas. Punten rahnya abdi ngeritik ya masjid luar biasa ngan hiji aing anu can kapake teh. Oh para ge cai dua kula di hareupeun pabang masjid.
ai kula mah masjid kula anyar keneh anggeus naik karak 3 bulan ku duit sorangan gua beh lawang ku aing di damelan kolam 60 lebar 60 joro panjangnya disesuaikan dengan lambang lawang make besi pernekel jadi setiap jelema nu abus ka masjid kana cai eta heula abus ka masjid suci dijamin tuh tapi mudah-mudahan kayak mun aya duitnya mun aya duit tah jeung di dinya tah palebah eta tah keramik nih naik pertama eta dijieun kolam dinya make besi pernekel diindah-indah kolamna moal ti kejebur moal da aya pernekelan ieu eta doang tah can mikih ieu arsitek boro-boro di dieu komo rest area masjid rest area ti Banten ti Serang nepi ka Jakarta Jakarta nepi ka Piciularang nu kapake ku aing dua masjid demi Allah naon eta tah sedangkan suku jelema teu kabeh yakin teu mawa najis tah eta doang tah PR nya ya hampir di mana-mana gitu sanajan ain najis ya panjang ya kena pikirnya ya kula mah cenah kiai teu nincak tai kotok kula mah teu nincak barang najis heueuh ieu mah keur jaga-jaga bagusna isukan pageto mun aya milik eta tiap lawang masjid kudu aya kolam 2 kulah leuwih keur ngajaga jaga barang Bu bismillahirrahmanirrahim di mana jelema abus ka masjid nu kahiji uluk salam tuluy ngadua sanajan di jero masjid can aya jelema saurang-urang acan tetep sunat ngucapkeun salam ngan lamun eueuh jelema salamna assalamu alaina mir rabbina wa ala ibadillahi sholihin sebab di jero masjid lain jelema doang kadang-kadang aya jin Islam nu ibadah ngan teu kadeuleu ku mata urang bisi teu percaya malam salah sakaliwon sorangan tengah peuting ka masjid salat tahiyat masjid terus wiridan maca Quran surat jin insyaallah can tamat ge karpet ngagulung sorangan bisa kita percaya rah ieu mah loba jinna ieu di dieu tuh ngalilu ngaji jinna gitu euy nya tah beladinya tah beuh leuwih loba kana jinna jeung jelema ieu di dieu jin Islam tapi nya tuh tah kadeuleu teu kudaria kadeuleu henteu aing ge henteu daek we dia ku aing diprank malah baheula malamun geus nongton layar tancep geus ulin teu puguh teu wudu heula teu iktikaf teu tahiyat masjid teu saeutik jelema rah lurah sare di masjid teu niat ibadah teu niat iktikaf nah ari subuh aya dina jero kuluwung bedug aya baheula kitu aya tuh jin Islam wae tersepeun kana kitu ka jero masjid mantak ka jero masjid niatna lamun di luar waktu salat niatna iktikaf barang ieu DKM ya hampura ya DKM nya komo merbot masjid nu sok pangheulana hudang asup ka masjid meme subuh dina waktu janari wayahna uluk salam bae sanajan eueuh jelema assalamu alaina mir rabbina wa ala ibadillahi sholihin engke mun aya sawara ulah lumpat waalaikumsalam ulah lumpat barang nu kadua tos lebat ka masjid ulah diukeula laksanakeun salat 2 rakaat memeh calik ngaranna tahiyat masjid keur awewe bikang ibu-ibu abdol keneh salatna rek pardu rek sunah di jero imahna ngan lalaki mah utama ke masjid malah mun hiji waktu di masjid assalam eueuh seurang-urang acan nu berjamaah maka salembur ieu doraka kabeh
Bekeun lalaki. Lain bikang imah lain. Lamun eueuh dina hiji waktu rek dohor, rek asar, rek subuh, rek magrib, rek isya, eueuh nu berjamaah. Dua urang tilu urang, dua atanapi tiluan urang. Rek duaan rek tiluan kudu aya nu berjamaah. Mun eueuh nu berjamaah sama sekali dina hiji waktu, doraka salembur ahli masjid. Tak mudah-mudahan mun bisa marah eta qomat lohor dirapatkeun heula. Qomat asar rapat. Dak dia qomat jam sabaraha ieu lohor? Jam 2 atuh lah peuting sore teuing. Aing usul jam 1:30 atuh salat telat teuing. Sabaraha menit we tina adan? Oh 20 menit supaya nu ti sawah nu ti ieu dibere waktu 15 menit dirapatkeun heula di RT di DKM. Urang qomat lohor dak jam 1 supaya kewajiban ieu jadi cupar, jadi gugur kewajiban urang. Tapi tilok aya nu ngarapatkeun qomat, aya eueuh nu rapat qomat. Si eta mah kayang manehna bae sorangan, si eta nu rajin tuh sorangan bae, si eta mah ka surgana ge soranganan bae. Tak kudu dirapatkeun teh qomat teh. Tos barang nu katilu wayahna di mana tos lebet ka masjid Allah yatakallamu Allah naon kali teh poho deui keke kala Allah yarfa as-sauta illa bidikrillahi ta'ala. Di mana? Di jero masjid ulah ngabedaskeun kana sawara daria kecuali nuju dikir ka Allah. Wayah nanya ya di jero masjid mah pada KM bejaan ulah anu gogorowokan kecuali dikir. Ai keur dikir mah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdi subhanallah hil adim menang. Eta nu kadua nu katilu ulah menulah ngabedaskeun suara di jero masjid. Nu kaopat Allah yatakallama fihi bisaiin min ahadisi dunya. Teu meunang samet oge, teu meunang sangmet oge, teu meunang samet-met acan ngomongkeun urusan dunia di jero. Siapa kampanye di jero masjid goblok. Bapak-bapak dukung nggak saya sebagai caleg dari partai Oncom? Saya nomor 2 apabila saya jadi saya mau menolong wong cilik buktina wong licik goblok. Haram lurah bejaan kacaleg-caleg ulah kampanye di masjid. Bawaslu tengah menangkan, KPU tengah menangkan. Boro-boro kampanye partai ngomongkeun Allah ya bi'afihi walaya syariah jual beli wae teu meunang di jero mas. Teu meunang aya akad kecuali akad nikah di jero masjid. Ari kitu mah akad jual beli haram, ai akad jual akad nikah mah sunah. Boro-boro akad mukodimahna we nawarkeun tahir dina tahir. Contoh, mang eta sawah nu lebak deuk sabaraha dijual di jero masjid, teu meunang. Wayah. Teu meunang ngomongkeun urusan dun ala sila fihi asaipa. Teu meunang ngangkat senjata. Mun mawa caluk ulah diacung-acung. Mun mawa golok ulah diacung-acung. Mun mawa bedil ulah diacung-acung. Wayahna di jero mas. Aya di jero mas. Yahrumu fihi alal hayy al yahmurumu al muksu fihi alal haidi wal junubi. Bareng nu katujuh. Urang lewat we nu katujuh. Haram di jero masjid cicing jelema nu keur head jeung nu junub nu can adus. Wayahna keur head mah ulah ka jero masjid. Bahkan nu head mah haram dicoblos. Barang nu head mah haram dicoblos. Haram dicob. Nu head mah haram dicoblos. Pikiran tak udararia. Lamun bikang keur beureum haram dicob. Tuh. Boro-boro dicoblos ka masjid ge teu meunang cicing. Kumaha mun ngaliwat, mun kira-kira eueuh jalan deui, rek misalkan rek kabelah ditu kudu ngalewat ka tengah masjid. Ngaliwat mah meunang. Lamun eueuh deui jalan memang jalan teh kudu ngaliwat ka masjid, aya madarat, aya hajat teu naon. Tapi loba keneh jalan deuk naon nu head ka jero masjid ngalewat. Insya
barang bismillahirrahmanirrahim. Kangjeng Nabi ngamulyakeun kajalma nu sok ngamakmurkeun masjid ku hartana, ku tanagana, ku berjamaahna, ku ngaji rotina, ku ngajaga kebersihanana, eta jalma dimulyakeun ku Kangjeng Nabi. Ceuk Nabi yu'ta bil masajidi yaumal kiamati kaamsali as-supuni mukallalatan biduri wal yakuti patashfa'u li ahliha. Rah insyaallah ieu naon masjid naon ngaranna? Assalam. Naon masjid naon, Bu? Engke urang keur ngojay di alam masyar ku kesang ti kelebu jelema kabeh assalam robah jadi kapal laut anu gede. Cek Nabi lain cek kula, demi Allah sahih hadisna. Keur ngap-ngapan dina lautan kesang manusia meme dihisab di alam masyar panon poe 7 tumbak. Datang kapal laut mewah diteretes ku inten ku berlian ku yakut ku bangsa jamrut ditereteskeun batu aing batu murah. Engke mah batu nu mahal ditempel-tempelkeun dina assalam, assalamna dirobah ku Allah jadi kapal. Jelema keur tenggelam keur ngap-ngapan dina lautan kesang di alam masyar, tiba-tiba aya kapal merekna assalam. Ceuk eta kapal ngagerowan, kapal tesa supirna nusok nyupiran berjamaah, nusok nyupiran pangajian, nusok ngajar di masjid, nu muka kitab ngahanca, nusok adan merbot masjid geus ti heula aya dina jero eta kapal ngagorowok eta para merbot para DKM di jero masjid. Ceuk eta DKM jeung kiai merbot nu aya di masjid, he ceu iyo ceu tati ceu nunung geura tarumpa ka dieu hanjat kana kapal sebab anjeun baheula milu ngabangun kapal merek keramik dua dus geura hanjat kana kapal geura hanjat kana tangke ieu assalam jadi parahu layar. Amin. Jadi kapal anu mewah, kapal laut anu mewah keur nyalemetkeun jelema nu wakafna, nu ngabangunna, nu ngamakmurkeunana, remaja masjidna, merbot mah komo tukang adan. Eta tukang adan nu bakal nyalukan, nu bakal ngagerowan jelema nu keur tenggelam dina lautan di masyar. Saha nu bakal disalametkeun? Ahli masjid nu ngabangun, nu milu tanaga, nu milu mikiran, nu milu duit, nu milu naon bae termasuk nu berjamaah bakal disalametkeun. Insya saur Kangjeng Nabi Muhammad hayang disalametkeun hayang. Mumule ieu masjid ramekeun ku pangajian, ramekeun ku berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.